شهادةً موصلة إلى دار السلام وأشهد أن بسم الله الرحمن الرحيم جنگ putra جنگ putra Rizki Maulana Rahman Rizki Maulana Rahman bin Oman Abdurrahman bin Abdi Roh Oman Oman Abdurrahman Bapak nikahkeun hidep nikahkeun hidep kapun anak wasta Repi Nur Ajijah nganggo mas kawin mangrupi perhiasan emas putih 10 gram dibayar kontan nampi abdi nikahna Neng Repi Nur Ajijah binti Bapak Suhailan kalawan mas kawin 10 gram emas putih dibayar kontan sah barakallahu lakum barakallahu wa jama'akum perhiasan emas putih 10 gram mangrupikeun mas kawin bebaskeun dina akad nikah ieu ka akhiratna dugi ka akhiratna teu gaduh sametan alhamdulillah kakak Maulana Rahman Bang Kasepna Bang Bagerna sadunya karaoke rapi dina mana tingkah perhiasan emas 10 gram mangrupikeun mas kawin emas putih katampi disimpen nastakali mangrupikeun jimat kadeudeuh kaasih tandanya akhirat Tuhan ya Allah kebetulan nawaktos nusa enggal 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 pahala anu diri tepi perkenda karta iya ngabarokakun ngabarokakun karena rimsi maya dilaat sakula wargi abdi ngagunakeun anak kita aya rido parang parang thank you.
karena di DTKC pas jam 8 nya dina rencana abal waktu pas ditutupin jam 8 langsung 22 menit kalau lagi hidup 20 menit yang lalu penginten masih kena sama sumirnya.